Aduh, aing bingung euy. Aya tugas ti ieu ti TK. Bahasa Inggris di aing lieur kieu. Sekolah ka mana euy? Le. Le, Yo, kades sakedeung. Aya naon? Cing dieu kos sakedeung. Naon? Bantuan aya. Naon? Ieu bahasa Inggrisna good morning. Good morning atuh bolon ge apaleun good morning mah. Heuh naon? Selamat pagi. Selamat pagi. Ay, good night, good night. Good night. Good night teh. Selamat malam. Good night mah. Benar? Heeh. Selamat malam. Selamat malam. Eh, tomorrow, tomorrow. Tomorrow. Tomorrow teh besok. Ayeuna le, ieu kudu beres ayeuna ieu teh le. Oh, pan tomorrow teh besok. Heuh, tomorrow ieu mah tomorrow. Besok. Eh, Ayeuna le. di bejaan besok. Aduh. Besok teh. Atuh isukan mah anggeusna aing disetrap meureunnan. Heuh, besok ah besok. Besok. Ayeuna. Eh, tang ngobrol tadi monyet ah lieur. Wah, edan jugan. Le, ari maneh kamari balik nguseup ka mana euy? Wah, nyumputnya. Da eta sieun kekeak di bagongnya. Terus, bahasa adan maghrib. Aya we, teu ka mana? Atuh tong dibeja-beja sih teh bebal. Era aing atuh. Atuh di masjid sih teh adan maghrib mah. Wuh. Eh, ari maneh kamari balik nguseup ka mana euy? Aya we, teu ka mana? Wah, nyumputnya. Da eta sieun kekeak di bagongnya. Atuh tong dibeja-beja sih teh bebal. Era aing atuh. Terus, bahasa adan maghrib. Atuh di masjid sih teh adan maghrib mah.